Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ja'alana minadz dzakirin biwasilatil mursidil amin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa ala sairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Ilahi anta maksudi wa ridhoka matlubi, a'tini mahabbataka wa ma'rifataka. Ashabal fadilah wal aizzah, sadaya ahli silsilah tariqah qadiriyah naqsyabandiyah ma'an suryalaya. Wabil khusus syekhuna mursyiduna murabbi arwahina hadratus syekh Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Ya dan Abu Dawud dan Sa'id bin Syiratul Mustaqim Syiratul Ladzina an'amta 'alaihim. Hadratul mukarramin, para alim, para ulama, para kiai, para ustadz, para hujjaj, para koordinator kecamatan, para ketua madrasah, para ketua majlis, para pecinta kesucian jiwa, wabil khusus pemangku manakib, pemirsa Bapak Kiai Haji Dedi Sinaran Pulau Besar, Pondok Pesantren Hidayatul Muqtadiin, anu kusir bagi hormat, hadirin ikhwan akhwat jamaah manakib rahimakumullah radhiyallahu. Mugia ku Allah dipasihan kesehatan, kesuksesan, kejebaran, kaya-kaya lahir batin, berkah segalanya selamanya semuanya. Kita hormati Allah. Al-Fatihah. Alhamdulillah. Ya dan Abu Dawud dan Sa'id bin Syiratul Mustaqim Syiratul Ladzina. Hadirin ikhwan akhwat rahimakumullah. Salah satu tujuan orang masuk thariqah iringan manaqib, tujuanna hoyong diajar zikir. Zikir anu mencapai kesuksesan. Itu kadang-kadang jama zikir teh kadang sukses, kadang henteu dina zikirna teh. Kadang zikir ayeuna mah sukses, zikir enjing mah teu sukses. Sanaon salah satu ciri jalma anu sukses dina zikirna. Salah satu ciri jalma anu sukses dina zikirna karasa eunah zikirna, karasa lezat, karasa nikmat, karasa manisna zikir. Lamun urang ayeuna zikir terus karasa nikmat, karasa lezat, berarti zikir waktu ayeuna urang sukses. Tapi lamun zikir dina waktu ayeuna teu karasa nikmat, berarti can sukses, kudu diulang deui. Nu geus sukses kudu ditambahan deui. Sabab dawuhan Syekh Bahauddin An-Naqsyabandi, beliau mengatakan aslul dzikri at-taladdud wal halawat. Ari asal pokok tina dzikir nyata at-taladdud, nikmat, lezat, wal halawat jeung manis. Jadi lamun urang dzikirna geus karasa lezat, geus karasa nikmat, geus karasa amis, berarti orang geus mencapai pokok tina zikir. Sukses zikir. Pak, zikirna lezat enggak? Nikmat. Oh, dia nikmat. Lamun geus nikmat berarti sudah mencapai karena aslul dzikri. Jika kieu bae lah ayeuna masak, salah satu ciri masak anu sukses yang ngeunah di daharna. Beres tak? Contoh ayeuna. Jalma sarua masak daging, tapi kadang-kadang masakan si A jeung si B karaosna beda. Beres teu? Masakan si anu mah ngeunah masakan sedep cenah. Masakan si ieu mah teu ngeunah. Boro-boro batur si eta na ge nu masakna ge kadang ngeunah kadang henteu teh. Kadang ai masak jam sorangan ngeunah biasana teh. Ai rek nyuguhan tamu teu ngeunah. Asin teuing. Terus lagi padahal nu masakna sarugan eta. Terus teh ketika seseorang masak terus terasa lezat, terasa nikmat masakanna, alhamdulillah sukses masak teh. Tapi lamun ketika masak
sukses masak. Contoh naon saya dia tukang masak aya. Oh, mulai tukang dahar lainnya. Tukang masak mah teh aya dan aya tukang dahar. Tukang wamil dah. Wajib milu dahar. Kalau biasanya punten jangan aya istri urang ya, istri urangnya. Atau contohnya Mang Jaja. Artis manakib doi munding. Nah, Mang Jaja bengkel. Nah, contoh Mang Jaja teh geus kasohor tukang masak nasi goreng. Tunggu bari lah. Gitu. Masak mesin bisa hese opor ayam gitu lagi kuat. Kadang-kadang Mang Jaja masak nasi goreng, penting ieu mah raos. Terus berarti sukses. Dicobaan we ku batur teh, cobaan ku usul. Mang Jaja, ngeunah nasi goreng teh. Isukanana cek usul teh cenah ge. Mang Jaja masak deui nasi goreng kamari ngeunah kapake. Isukanana masak can tanggu sanuhar sana. Terus kadang-kadang beda. Tah zikir oge sami. Ketika orang zikir terasa lezat atau nikmat, berarti waktu itu zikir kita sedang sukses. Tetapi ketika malam itu zikir kita tidak merasa nikmat, berarti zikir kita sedang mengalami kegagalan. Sering gagal, sering sukses enggak? Sering gagal. Sering gagal. Rumaos. Jadi sering karasa nikmat atau sering kesel? Sering kesel. Berarti orang can sukses zikir. Perlu belajar terus. Belajar dan belajar sampai zikir kita terasa lezat dan nikmat. Aslu zikri at-talazzud wal halawat. Pokok tina zikir adalah terasa lezat dan terasa nikmat. Matak zaman udah sukses mah dikir ngeunah we dikir rek sabaraha ribu kali we ge. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ngeunah we. Teu karasa pegel, panas bujur, tuur. Anggar esok. Tasbih nek ngampuan we babandul. Teu geura nepi kana babandul. Hah? Geus nepi kana babandul teh muter deui wae. Teh kira sayyiduna. Nungguan we sayyiduna Muhammad Rasulullah. Geus manggihan sayyiduna Muhammad Rasulullah asal barang. Punten sing karasa lezatna zikir, sing karasa nikmatna zikir. Lezat, ciri nu lezat nya teu karasa kesel. Zikirna boro-boro bapak ibu abdi ge kadang-kadang sering teu sukses zikir teh. Sok pegel kadang-kadang yang buru-buru beres disingkat bae. Komo aya zikir isya mah geus hese rada kusut teh. Kadang-kadang ku lapar. Batak dikiri sama teralila-lila. Geus lila teh ke penting teh lapar. Geus kagak cukup lapar yang buru-buru wamil tak. Jadi dikir-dikir teh karasa ngeudah. Bisa mah kadang-kadang masyaallah. Yuk Pak Bu, urang belajar zikir sampai terasa lezat, sampai terasa nikmat supaya urang dikatakan zikir anu sukses, zikir anu berhasil. Mudah-mudahan ini terus-terusan istiqomah zikir, amin. Tapi punten aiku sering mah insyaallah bakal terasa lezat. Tiga budak mah santren lah. Awal-awal asup mah santri baru can karasa ngeunah di pasantren teh. Teu betah. Careurik. Aya balik dahar teu ngeunah. Sare teu ngeunah. Ka WC ngantri. Geus mules ayaan keneh di jerona. WC 3 ku 40 urang. Dor turu mules. Tungtung na nga-WA ka mamahna, mama. Tenggeunah di pasantren teh. Naon sakotna kakara asu. Katambah ku sering balik begitu ngeunah di pasantren teh. Terus tapi beuki lila di pasantren, semakin lama di pesantren, semakin jarang pulang dari pesantren, semakin
pesantren mah. Geus boro-boro sare geus mikiran bantal, geus mikiran kasur, golean deut hawu ge tibrah. Deut tungku ge nya meja. Ayeuna santri baru meni mekal selimut, mekal bantal, mekal kasur, meunang saminggu mah teh, di saminggu mah leungit. Leungit bantal didudut, selimut aya kadeu kasur teh bisa aya dihawu. Ajar-ajar mah kitu geus lila lah, dahar jeung naon wae ngeunah. Sare di mana wae ngeunah. Naon sababna? Semakin lama sarua dikir ge jiga masantren Pak. Dikir ge awal-awal asup tarikoh mah can karasa nikmatna nu awal-awal mah. Keur mah awal asup belang betong deui dikirna. Ya begitu karasa ngeunahna. Keur mah kakarek jadi anggota baru na GTKN teh. Terus na teh jarang deui dikirna teh. Manakibna belang betong. Ya. Begitu kerasa nikmatnya, tapi lamun semakin lama kita zikir, semakin istiqomah kita zikir, maka akan semakin terasa nikmatnya berzikir, lezatnya zikir. Itu Pak Haji, kayak bisa berapa bulan ya saya terasa nih Mas. Karena sering terhadir nih. Tiba-tiba begitu ngeunah wae, sampai terasa ngeunah taman. Hotaman seberapa rasanya saking gulang na hotaman besok lu teteh hotaman. Khusus deui ke hotaman teh di papereum. Wah, peureum beunta. Masyaallah. Hiji ta, naon cenah baku asal tina zikir teh les. Ni ciri jalma nu zikirna sukses karasa lezat atawa nikmat. Nu kadua, salah satu fungsi tina dzikir adalah untuk membuka pintu hati. Itu hati sok nutup kosong. Maka sok aya istilah bahasa bukalah pintu hatimu. Asik. Sampai gimana mau jadi? Tagarnya pada sweater, aduh. Keren nih. Majelis kopi itu. Aduh. Antingan. Masuk ke istilah gitunya. Bukalah pintu hati atau mengetuk pintu hati. Berarti hati teh aya nu terbuka, aya nu tertutup. Ada pintunya. Ciri jalma nu hatena tertutup aya nu kumaha nu hatena tertutup. Hiji teu boga rasa karunya ka batur. Eta geus tertutup pintu hatena. Ningali batur miskin, ningali batur lapar ge angger we teu karasa karunya eueuh kayaan. Tidak terketuk pintu hati. Batur lapar, urang subuh blung-blungan. Batur mah lapar, da bating sugan rasa peduli henteu. Teu aya rasanya ka batur, ciri pintu hatinya tertutup. Kadua, ciri jalma nu pintu hatina tertutup nyaeta teu teurak diomongan ku batur. Teuterak dibere nasehat, dielingan ku batur teh teuterak, dinasehatan ku batur teh teuterak, teuas jika batu bahkan leuwih teuas tibatan batu. Eta ciri pintu hatinya tertutup. Rasa nu mata kudu dibuka. Naon cara ngabuka pintu hati? Untuk mengetuk pintu hati, untuk membuka pintu hati, salah satunya dengan zikir. Tah zikir ieu teh, zikir hobi nu didenyutkeun dina hate teh tujuanana untuk supaya hati kita futuh. Naon futuh teh? Terbuka. Terbuka pintu hati. Nu kumaha cirina jalma nu geus terbuka pintu hatina? Ciri jalma nu geus terbuka pintu hate dina zikir salah satuna aya 4 cirina. Saudara? Simkuring maca dina kitab Miftahus Sudur karya Abah Anom. Hadratus Syekh Ahmad Sohibil Wafat Tajil Arifin. Beliau adalah seorang wali mursyid TKN Thariqah Qadiriyah Naqsyabandiyah Suryalaya silsilah ke-37, putra dari Hadratus Syekh Abdullah Mubarak bin Muhammad Abbas Sepuh.
Abah Anom teh Masya Allah wali mursyid anu sangat kakoncara di dunia. Najan wali-wali di luar negeri can pernah kapangi secara dohir, tapi kabeh arapaleun ka Abah Anom. Masya Allah. Nabi ka aya seorang ulama di Mekah namanya As-Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki. Beliau belum pernah ketemu sama Abah Anom, tapi begitu Abah awas dulu waktu jadi wakil talqin Abah Anom naik haji, bermunggah haji mampir ke Syekh Muhammad bin Alawi Al-Maliki, kata beliau berkata, "Salam ya ke Abah Anom." Ditanya, "Emang Abuya pernah ketemu sama Abah Anom?" Secara fisik belum, tapi secara rohani sering ngobrol. Masya Allah. Jadi wali macam pernah kapan hikis ngobrol. Ayo ulama kapan gitu ngobrol. Nggak wewe HP. Terus deh, kurang main sama ani ngarariung, tapi tengah ngobrol, mau cerek we HP. Ayo ngariung jeung deket, ayo ngobrol jeung jauh. Ayo ngariung di tempat manaki, ayo ngobrol jeung di imah gitu. Terus deh, eta urang dari wali, ayo wali mah fisikna jauh, tapi hatena ngobrol, itu wali. Maka baheula para wali teu kudu ku HP. Ayana HP teh akibat zaman ayeuna geus bararodo rohanina. Geus teu bisa ngobrol ruh. Maka ku HP. Esok wali Songo harita sugan rek rapat di Demak aya grup WA wali Songo. Pernah aya grup WA. Wali Songo teh kan organisasi teh. Urang mah kumpulan Nahdlatul Ulama semacam gitu. NU semacam NU eta wali Songo teh. Pan pusat sekretariatna markasna di Demak. Markasna teh mun rapat teh di Demak, Sunan Gunung Jati di Cirebon, Sunan Ampel di Surabaya, Sunan Giri di Gresik. Jarang tahu. Tapi rek rapat karumpul. Gitu saha admin mah eta maksudna. Sudah aya grup WA, teu aya. Ruh ngomong langsung tawajuh. Masya Allah. Sunan Giri memanggil saya. Cek Sunan Gunung Jati. Aku akan berangkat ke Demak. Datang, sering aya di Demak. Aya nama di haturanan kewengi manakib diparakan. Teu datang. Ngan ningali grup teh ngan ningali iklan checklist geus we dibuka we datang mah hanteu. Astagfirullah. Tapi ada wali jeung urang, padahal saya grup WA. Ayo para wali mah teh aya grup WA, tapi datang. Naon sauna komunikasinya komunikasi ruh. Komunikasi ruh. Jadi wali jeung wali mah ngobrol. Nu matak mohon maaf, Syekh Abdul Qadir Al-Jailani mengijazahkan kitab ke Syekh Abdul Muhi Pamijahan di Buha Pamijahan. Padahal Syekh Abdul Qadir Jailani secara fisik sudah wafat beberapa puluh tahun yang lalu, beberapa ratus tahun yang lalu, tapi masih bisa ngobrol di Syekh Abdul Muhi di Buha Pamijahan. Penting Buha Pamijahan teh buha bersejarah, tempat ijazahna Syekh Abdul Muhi di Syekh Abdul Qadir. Syekh Abdul Muhi itu torikoh Sataliyah. Ada torikoh beliau itu mursyid. Masya Allah tuh batur merpika itu. Numata punten ai wali majeng Nabi Muhammad besok ngobrol aya teh. Numata cek dina kitab tasawuf Tanwirul Qulub salah satuna di mana ada seorang wali menciptakan satu amaliyah ibadah itu sahih dari Nabi walaupun tidak diketahui ku ahli hadis. Sahih dari Nabi. Maka sahih contoh ayeuna bae aya salat dakil bala. Aya salat nisfu Sya'ban. Itu cek ahli hadis bid'ah. Sabab hadis ahli hadis mah ngobrol jeung Nabina baheula wungkul keur Nabi masih jumeneng. Ai wali mana jang zaman ayeuna Nabi teh sok ngobrol ka wali. Cek Nabi teh wali misalkan pangarsa baos. Sok maneh mun hayang saralamet murid maneh titah salat dakil bala. Titah salat isti'anah. Teh ti Nabi cuma tidak tercantum di hadis orang ahli hadis zaman dulu. Nabi ngobrolna ka wali zaman ayeuna secara ruhani. Sedangkan omongan Nabi itu hadis. Hadisnya sahih.
keyakinan kurang mah muridna, jadi diterima dengan keyakinan. Orang lain mah tidak yakin sehingga bid'ah. Bila wali mah bisa ngobrol dengan Syekh Abdul Qadir. Tak sareng pangarsa baos, aya salat isti'anah teh lain tah hayang abah. Teh ti abahan mau ayeuna nyarios. Abahna geus mana? Nyarios. Abahna mah di ditu ti Nabi. Komunikasi rohani na jalan. Jadi mursyid mah wali mah jeung orang-orang sudah meninggal teh masih berkomunikasi. Masya Allah kan kita lagi pulang, ini sudah nilai orang. Daripada lihat nih kan, saya orang paling ngamalkan, percaya wae, terpercaya can sampai, orang dari sampai mah belum wae, tapi orang dari sampai justru lebih percaya. Tapi kealaman kurang nanti. Kurang mah paling kayak gini ngimpi. Kalau orang ngimpi, ada asli. Mau kapan nak Syekh Mursyid? Mohon maaf bagi orang yang pernah mimpi bertemu dengan Abah Aos, itu asli Abah Aos. Alhamdulillah. Cek si bapak teh uing jenama aktif manakiban, aktif kasih narasa tapi teu ngimpi-ngimpi, pan geus panggih jeung aslina. Eta nu ngimpi teh berarti jarang apa jeung aslina teh. Pura-pura bapak abdi jarang ngimpi teh. Bapak den asa tarang ngimpi kapan nanti ngabaos. Cenah, ai batur ngarimpi bae nu jarang manakib batur ngarimpi. Si abaos ai urang wakil tarkin lagi tarang ngimpi. Bapak urang mah sering kapanggih aslina. Langsung eta nu ngimpi teh jarang kapanggih teh. Sok aya batur ngimpi, mohon maaf. Sok aya batur mah, urang ngimpi cenah. Kapan Abah, sasalaman yang Abah. Kayak gitu cenah, digepuk suara baru Abah halus. Eta asli. Dan mohon maaf ketika bermimpi bertemu Nabi, apalagi orang yang mimpi bertemu Nabi itu asli Nabi Muhammad. Namun jalma di dia yang pernah mimpi kapan jeung Nabi, wah geus dibagieun ayeuna. Untos merdeka maju. Jangan saya mimpi kapan jeung Nabi. Katakan lagu hadis saya, ku harap dapat mimpi. Ku harap dapat mimpi Nabiullah Muhammad. Ku harap dapat jumpa Nabiullah Muhammad. Ya Rabbi bil Mustafa baligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karam. Punten Pak, lamun urang ngimpi kapan jeung Kanjeng Nabi, hirupna bakal bagja moal sangsara. Sabab eta asli, kapan jeung Kanjeng Nabi asli. Dan Nabi mah teu bisa diserupakeun ku setan. Mun ngimpina kapanggih jeung Syahrini bisa jadi setan. Tapi ngimpina kapanggih jeung Nabi asli. Ngimpi kapanggih jeung Abu Bakar Siddiq asli. Punten, abdi nerima cerita asli lain cek batur jaman akene sorangan di Banten keur abdi ceramah di daerah Pandeglang. Aya hiji kiai anjeunna keur budakna bangor. Bodoh, teu bisa ngaji. Tapi hebat eta keur sabanta kieu tah. Caritana teh cenah ngimpi ka pendak jeung Abu Bakar Siddiq. Pas ngimpi ka pendak jeung Abu Bakar Siddiq, ku Abu Bakar Siddiq dibawa ziarah ka makam. Pas dibawa ziarah ka makam, ku Abu Bakar Siddiq dititah ngadoa. Cing Abu Bakar Siddiq, ngadoa maneh? Teu tiasa bujang-bujang ngadoa, abdi mah ngawas ge teu tiasa. Ngadoa teu tiasa, dicepret ku sorban Abu Bakar. Ngadoa maneh dicepret. Ku sorban Abu nyana isu kana gugah. Manehna langsung pinter. Langsung tiasa ngaos. Rajin ibadah, aya geus jadi kiai di Banten. Santri naseur. Masya Allah. Luar biasa. Kata punten, lamun bapak jeung ibu ngimpen ka pendak jeung pangarsa Abah Aos buru-buru. Urang teh berarti geus dijemput lu urang teh ka Abah Aos sina aktif manakib. Sina aktif zikir. Sina aktif thariqah. Dijemput urang teh Masya Allah. Jadi pangarsa Abah Aos mah kadang-kadang kumaha? Boro-boro murid nu aktif, nu teu aktif ge dipapagkeun.
asli kapendakna punten. Kisah nyata deui cerita Gus Dur almarhum. Kang Gus Dur Kiai Haji Abdul Rahman, beliau juga waliullah. Kiai Haji Abdul Rahman alias Gus Dur ditalkinna dina ngimpi ku Syekh Abdul Qadir. Padahal Syekh Abdul Qadir geus maot, tapi Gus Dur ngimpi ditalkin ku Syekh Abdul Qadir eta asli ditalkinna jadi sah. Jadi si bapak ngimpi ditalkin, tapi langsung ku abah aos. Lamun ditalkin aku abdi mah jadi dulu, kudu balikan deui. Lamun ditalkin itu sah. Ceritanya Gus Dur itu kan harita rek muktamar NU di Cipasung. Rek pemilihan ketua NU. Gus Dur silaturahmi ka Abah Anom. Di zaman aya Abah Anom. Sowan Gus Dur teh ka Abah Anom sasalaman. Saura Gus Dur, Abah pidu anak abdi bade nyalon ketua NU, mudah-mudahan sing meunang. Kumaha jawab Anom? Kiai mah boro-boro jadi ketua NU, jadi presiden dia bisa. Abah banyak ketua NU menang jadi presiden jadi. Geus kitu teh saur Gus Dur, Abah abdi hoyong ditalkin jadi murid Abah. Kumaha cek Abah Anom? Enggak usah. Kiai kan sudah ditalkinnya langsung oleh Syekh Abdul Qadir di Baghdad. Gus Dur langsung kaget, astagfirullah, kermimpi teh gitu. Bahkan itu mah mimpi, itu jadi talkinnya Kiai, kata Abah. Itu jadi Kiai ditalkin langsung sama Syekh Abdul Qadir. Jadi nggak usah sama Abah lagi, karena Abah juga murid Syekh Abdul Qadir, kata Abah. Jadi ceritanya Gus Dur itu lagi ziarah ke Baghdad. Mudah-mudahan orang sini biasa dan ziarah ke Baghdad. Ayo, bukan ditendek. Mun teu gaduh artosna ziarah atau salat hajat bae. Ziarah hakikat 11 rakaat. Ya Syekh Muhyiddin, ya Sayyidah Muhyiddin, ya Maulana Muhyiddin 11 rakaat di atas salat hajat itu sami jeung ziarah ka makam Syekh Abdul Qadir di Baghdad. Eta Gus Dur ceritanya terziarah kasih makam Syekh Abdul Qadir, dikir di payun makamna. Pas dikir nundutan, Gus Dur teh. Nundutan. Pas keur nundutan ngimpi ditalkin ku Syekh Abdul Qadir. Ku Gus Dur teh lah ngimpi cenah ieu mah. Ternyata rek menta ditalkin deui ka Abah Anom. Saur Abah Anom, Kiai mah enggak usah ditalkin lagi sama Abah. Kiai mah sudah ditalkinnya sama Syekh Abdul Qadir langsung di Baghdad. Masya Allah. Mudah-mudahan bisa ngimpi nu kana itu teh nya. Ulah ngimpi teh di budak juri bae. Raja ngimpi teh di budak anjing. Di budak orai cenah yang bogoheun. Nya gitu. Hah? Ngimpi di budak orai yang bogoheun gitu. Pacar orai, ngimpi lauk mana rezeki. Bener gitu teh. Kemarin mimpi lauk, lauk nanti dibedahkan. Jadi we karali teh duit teh. Itu kan mau ngarajuk marketing kan bayar-bayar. Ya Allah, astagfirullahaladzim. Kembali ke pokok persoalan. Jawabnya, kebenaran ayeuna mung sare sing ngaran mimpi. Mimpi naon? Udah ada ulang mimpi jima bae. Tapi mimpi jima ge rezeki bikin bujangan. Salah satu hebatnya Allah memberi rezeki bagi orang berbujangan diberi ikhtilam. Ngimpi jima sehingga can nikah ge. Nah, dalam untuk ngimpi jima kena geuring Pak, bisa penyakit prostat. Da kudu kaluarkeun. Begitu teh. Mata ibu-ibu aya halus garuk caroge. Jadi kudu nawaran kasar teh. Sehat. Sehat. Setelah mudah itu gering ada berbujangan oke aya ibarat ikhtilam. Dengan kali ulah pentingnya subuh ka urang bae. Nah, kembali ke pokok persoalan. Nu kumaha ciri jalma nu geus putuh, nu geus terbuka hatena. Cek dina kitab Miftahus Sudur, pangarsa Abah Anom mengutip teh ungkapan Syekh Bahauddin Anak Syabandi, diceritakan dina kitab Miftahus Sudur. Ciri jalma nu geus putuh hatena aya 4. Naon? Hiji,
fa in ghalaba alaika al khusyu hiji di mana zikir geus bisa khusyuk. Lamun jalma zikirna geus bisa khusyuk fokus berarti eta jalma ciri geus terbuka pintu hati. Eta nutup aya laguna tertutup sudah pintu di dalam hati. Asik. Ciri jalma anu geus putuh hatena terbuka hatena hiji lamun zikir sok ngarasa khusyuk. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ciri khusyuk teu inget sagala. Allah yadkhula fi qalbika siwallah. Ciri jalma khusyuk dina hatena eueuh deui nu sejen kecuali Allah. Geus teu inget nu sejen. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Eta setrika poho cari parewan, eta. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Kenapa cari parewan kompor? La ilaha illallah, la ilaha illallah. Astagfirullah, koleksi motor mobil kene. Can khusyuk. Dikira masih ingat bae sagal. Nu paling parah keur dikir terbuka di alun-alun. La ilaha illallah. Aya nu ngalewat istri geulis. Ditempo heula. Wanita BMW bae montok. Wow. Eta keur zikir. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Diri teh geus eueuh. Jadi robah nanti kamana. Mulai segala bersihkan dalam hati siwallah sekalian ya Allah. Hiji ciri zaman geus terbuka. Lamun urang can bisa khusyuk berarti can futuh hatena. Can terbuka berarti dikira kudu digeder deui. Lain kala kaeureun lain aing masuk ke sana. Geus we itu pensiun tarekoh teh. Sakiki bae. Ulah pensiun. Tarekoh. Pensiun bae tarekoh teh. Lima orang lain mau terus, nanti butuh proses, proses. Nu kadua, ciri jalma nu geus futuh hatena nyaeta hiji tadi al khusyuk, kadua ad-dumu. Naon ad-dumu? Mudah meneteskan air mata. Babari ceuli. Jika Khalifah Abu Bakar Siddiq beliau terkawat ngadangu kalimat Allah langsung menangis. Makanya menek imaman teh hese Abu Bakar Siddiq dalam salat teh ceurik we. Yang imaman beri ceurik Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Rusak makhraj kitu ceurik mah. Sampai ceurik rusak makhraj salat. Makhraj bacaan. Ciri jalma anu geus putuh terbuka pintu hati. Tekau mengadangu kalimat Allah disebut getar, bahkan mudah meneteskan air mata. Urang mah pan boro-boro keur dikir tas maksiat seserian. Lain ceurik tas maksiat. Bapak mun tas maksiat sok masuk sedih. Hah? Seurinya. Urang sok seurinya. Contoh urang tas maksiat teu kahaja ngaliwat ka jembatan di walungan anu keur mandi. Katingali ku urang, cerita seuri urang. Molotot terus datang ka imah, cerita seuri. Urang mah cerita astagfirullah ya Allah. Abdi teu kahaja ningali demplot keur mandi. Ulah ieu mah datang ka imah, ka baturan wah. Barang bagus. Ayo tadi tuh kahaja urang mah. Ditempo. Mana tuh kahaja? Awalnya mah tuh kahaja. Terus kedua kali mah dihajar. Da panasan. Ciri telah sate can futuh. Nu geus futuh mah astagfirullah. Allah. Langsung istighfar, langsung ceurik. Tiga para wali Masya Allah, Syekh Ibrahim bin Adham langsung menangis ketika melihat orang yang kelaparan, langsung menangis. Mendengar kalimat zikir langsung menangis. Dumu mudah meneteskan air mata. Bu, ibu asal nangis.
lamun kumaha boga duit asa aya santri keur muhasabah nisfu Syaban ya Allah hampura dosa ya Allah ceurik tarik ditanya mana ceurik tarik teh sebagai dosa lain sandi bistel ku kolot beas erep ceurik teh adalah dikir aduh nu katilu singkat bae nu katilu ciri jalma anu futuh hatena terbuka hatena nyaeta al-ihtiraq naon artina terbakar semangatnya berkobar la ilaha illallah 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 terbakar semangat membara berkobar eta ciri jalma disebut hatena pada dikir lain teh keur perang jika jalma anu keur perang semangat berkobar terus terbakar Allahu Akbar lawan terbakar butuh hatena tadi oh aya musuh lawan tembak dor kudu semangat kudu terbakar harus merasa terbakar diri kita dengan zikir ciri jalma nu futuh hatena dikirna merasa terbakar nu terakhir nu kaopat ciri jalma nu futuh hatena nyaeta wal ihtiraq hartosna tenggelam hanyut dalam nikmatnya zikir jalma anu geus futuh hatena tenggelam di dalam hanyut dina ngeunahna zikir lep ngerasa mabok teu inget naon kecuali Allah ngeunah zikir la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah saking ku ngeunah-ngeunahna sampai-sampai batur sok aya ngecap si eta jelema gelo tong dicarek mun aya jelema gara-gara ngeunah zikir tapi kaya batur mah gara-gara ngeunah teuing tenggelam zikir tapi ka teu sadar la ilaha illallah kayak mantung la aya toriko batur mah kitu ceuk teu apalan mah belok sugan aya dikir kitu tuanan tong dicarek buah-buah teh jelema teh keur iktiraq keur tenggelam nya jiga nu mabok mah teu sadar mabok karen mana karen hasil pengalaman nih Pak ya. Sama soal kayak gitu. Pengalaman ekspresi terus sadar cek batu rek disebut gelo disebut naon teu paduli aing mah aduh mabok sarua jalma ge saking gugeus ngeunah-ngeunah zikir tenggelam kadang-kadang sampai gitu tong dicarek kurang ada ahli toriko memang di TKI mah udah sampai gitu paling ngarasana ngeunah we begitu semangat la ilaha illallah tapi toriko batu mah soalnya ada video di YouTube kayak nangtung eta saking ngeunah tong dicari tenggelam dalam hanyutnya zikir saking menikmati buah-buah eta nu geus putuh hatena geus terbuka pintu hatina saking ngeunah da saur Kanjeng Nabi aksiru zikrullah hatta yaqulu al-majnun perbanyak zikir kepada Allah sehingga mereka yang tidak suka zikir mengecap kalian itu orang gila. Tong siang disebut gelo ahli zikir. Cek batu mah gelo sia teh mah jangan zikir teh kos kitu. Aya urang geus tenggelam dalam hanyutnya zikir mah banyak para wali dicap gila oleh orang lain gara-gara tenggelam dalam nikmatnya zikir. Urang mah geus apa ilmu aya jaman kitu urang dicap gelo bawa keur tenggelam dalam indahnya zikrullah. Tiga jam keur mabuk cinta kan geus teu didenge omongan batur teh. Ditajir sabaratus kali geus teu didenge. Ya Allah dihukum saudara geus teu didenge ya budak. Santri keur mabuk cinta. Jeung kabogohna dihukum. Da berarti geus leungit ka era geus guru teh. Sok naik tobat moal. Da deh. Penting ieu bade isu kana teh deui. Geus
geus leungit kayak ada geus mabuk asmara. Orang ketika mabuk, masya Allah, tidak sadarkan diri. Begitu dengan zikir, mudah-mudahan sedikit demi sedikit kita semua menjadi orang-orang yang ahli zikir. Terbuka pintu hati kita sehingga merasakan indahnya dan nikmatnya zikrullah. Amin ya rabbal alamin. Semoga diberkahi segalanya, selamanya semuanya. Bikaramati Allah. Al-Fatihah. Udah sekedar ditutup, belum itu anak yang terlamang istrina Bapak Ustadz Jumhuri, Ibu Sulastri, Ikhwan Orang Sadaya, Ikhwan TKN, aktivis Manakib, di Loi Bujang. Mudah-mudahan sehingga damang kedai panyawarna Allahumma ya syafi'al amrod, Allahumma ya syafi'al amrod, Allahumma ya syafi'al amrod. Bikaramati Allah. Al-Fatihah. Ya na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim. Allahumma muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.